tanda jalma nu ngimankeun kana irodat Allah terbagi 4 tingkatan. Tingkat kahiji di bawah heula ieu. Nekadkeun Allah irodat, Allah nentukeun. Akan tetapi teu aya rasa diri ditentukeun ku Allah. Nu kitu kahiji tah imana teh mukmin teh kahiji mukmin keur poho ka Gusti Allah disebutna mukmin ghafil nu kitu. Nomor kadua nekadkeun Allah irodat bari aya rasa diri ditentukeun ku Gusti Allah bari kalakuanna tepan aturan Allah. Nah, disebutna mukmin ainul yakin. Ainul yakin. Nomor katilu ain. Mukmin hakul yakin. Nah, aya hakul yakin jalmi nekadkeun kana irodat Allah. Apapun perkara tentu Gusti Allah. Kalakuanana netepan aturan Allah. Bae aya rasa diri nih. Paduduaan jeung Gusti eueuh nu sejen ngan aya teh Gusti Allah wae wungkul. Kulantaran kitu apapun perkara anu dikerjakeun ieu penentuan Gusti ku Gusti lain meunang urang. Badi kalakuan hade terus. Tanu kitu mukmin hakul. Nomor kaopat mah bisa dibayangkeun ku urang. Nah imana para nabi eta mah. Imana para nabi, para ambiya eta mah. Geus semua bisa dibayangkeun ku urang. Cik urang nek milih nu kelas mana? Mukmin gofil atau napi mukmin ainul yakin? Hakul yakin? Cek diri masing-masing eta mah. Nek ka mana wae oge teh. Cek masing mah tingkatan kondisi iman urang tentang irodat Allah. Jadi apapun perkara nu terjadi di alam dunia kabeh hasil keputusan irodat Allah. Nek hade rek goreng. Lamun hade bersyukur merte hade sesuai jeung kahayang urang penentuan teh bersyukur. Lamun teu sesuai jeung kahayang urang naon kitu bersabar. Husnudon ka Allah. Husnu cek Imam Ghazali. Nah, kacida katipuna jelema anu ngagulung ilmu fikih wae. Teu ngaji ilmu tao katipu cenah. Bab salat we, bab puasa we, bab zakat teh helem zakat kiai na bener nya. Heuh, zakat mah dinyakeun ta bab teh. Heuh. Tapi tauhid teh katipu eta teh. Katipu. Kacida katipuna jalma anu ngagulung ilmu fikih, ilmu tauhid henteu. Naon sababna? Cilaka. Dahuk salatna moal sah, puasana moal sah, lamun teu kenal ka Gusti Allahumma shalli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wal ruhi sayyidi rasulillah Muhammad ibn Abdillah as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Jodaki dambako moala dolil hawadisi kiyam binafsihi ngat kudrat iradat ilmu hayat basar kalam muridana liman hayyan sami'an basiran hiji wajib wujud mahal Allah haratasna Allah ayat mustahil dalilna wajib wujud ayana sakabeh alam mun Allah teu aya dua wajib kidam mahal Allah dus haratasna Allah mustahil ayah anyarna adinu jadi dalilna kana wajib mohon ala tekidam tangtu Allah hari Allah eta hari Allah butuh kanu nganyarkeun terus mahal Allah haratasna mustahil adinu jadi dalilna kana wajib mohon Allah tebako tangtu Allah lamun Allah rusak tangtu Allah hari Allah anyar eta geus tetep dalapan wajib rodah hayo bohal aroh haratasna Allah mustahil Allah ka jadi dalilna kana iradatna Allah mohon Allah qadat oh
Geus tanda jalma nu ngimankeun kana iridat Allah terbagi 4 tingkatan. Nah, tanda jalmi nu ngamangeun kana iridat Allah terbagi 4 tingkatan. Tingkat nektaroki mangga tanajul mangga. Tingkat kahiji di bawah heula ieu. Nekadkeun Allah iradat, Allah nentukeun. Akan tetapi teu aya rasa diri ditentukeun ku Allah. Maka sok timbul depresi. Dikala iradat Allah teu sesuai kayang urang. Urang kitu kabeh tah nya geus untung eta teh. Nekadkeun Allah teh Allah nentu apapun yang terjadi dalam dunia adalah keputusan Allah masih tolak. Tetapi lamun iradat Allah tidak sesuai jeung keinginan orang berontak. Komplain bener teh. Akur gitu kabeh. Bener gitu. Berontak teh. Berontak hate teh. Aduh, komplain, ngarasula, nekadkeun Allah nentukeun Allah iradat. Tapi ketika penentuan teu sesuai jeung urang berontak. Nu kitu kahiji tah imana teh. Mukmin teh kahiji mukmin keur poho ka Gusti Allah. Disebutna mukmin gofil nu kitu. Mukmin keur poho ka Gusti Allah. Nekadkeun Allah iradat tapi teu aya rasa diri ditentukeun Gusti. Sok ngarasula ka pandeut. Salaki datang teu maan duit, euy. Ngarasula dantan teu sesuai jeung kahayang kapan tadi ditentukeun ku Gusti eta teh euy. Heueuh sapoho wae ngarasu. Mukmin gofil orang mukmin sedang poho ka Gusti. Nekadkeun hiji tah. Untung eta teh euy lamun teu kitu kafir. Nomor kadua. Hiji mukmin gofil. Nomor kadua nekadkeun Allah iradat. Bari aya rasa diri ditentukeun ku Gusti Allah, bari kalakuanna tepan aturan Allah. Nah. Maksudna nomor kadua mukmin, dan nekadkeun Allah iradat Allah nentukeun. Bari rasa diri ditentukeun Gusti Allah. Bari kalakuanna teh tepan aturan Allah. Disebutna mukmin ainul yakin. Ainul yakin. Contoh urang ayeuna keur tolablin. Netepan aturan Allah teu. Netepan da ku Allah dititahlin. He kudu tolab ya tolab. Kusaha dikieukeun ku Gusti Allah. Tuh ditentukan Gusti sehingga ya rasa diri ditentukan Gusti bari kalakuan tepan aturan tah nuki ngaranna iman mukmin ainul yakin. Tingkatan kadua eta urang teh keur ye ainul yakin teh dina iradat teh kumaha lamun kieu Pak Haji Deden teu salat subuh. Bae hees deui. Bae rasa diri ditentukeun Gusti. Heuda ditentukeun Gusti Allah, hees kitu Gusti Allah rasa di nu kitu mah lain ainul yakin lain. Eta mah naon cing? Lain kabulu ngabengehkeun ka Gusti. Naon teh ngalelewe eta mah. Bagi ka Allah teh ngapabagi nu kitu mah. Bahkan lamun ngaguyonkeun bisa jadi kupur eta teh. Kitu teh.
kudu aing mah Gusti Allah kieu Gusti. Wow. Tuh. Nomor katilu aing. Mukmin hakul yakin. Aya hakul yakin jalmi nekadkeun kana iradat Allah. Apapun perkara tentang Gusti Allah. Kalakuanana netepan aturan Allah. Bae aya rasa diri nih. Paduduaan jeung Gusti eueuh nu sejen. Ngan aya teh Gusti Allah wae wungkul. Kulantaran kitu apapun perkara anu dikerjakeun ieu teh penentuan Gusti, ku Gusti lain meunang urang. Bade kalakuan hade terus. Tanu kitu mukmin hakul. Nomor kaopat mah bisa dibayangkeun ku urang. Nah imana para nabi eta mah. Imana para nabi, para ambiya eta mah. Geus semua bisa dibayangkeun ku urang. Cik urang nek milih nu kelas mana? Mukmin gopil atau napi mukmin ainul yakin? Hakul yakin? Cek diri masing-masing eta mah. Nek ka mana wae oge teh. Cek masing mah tingkatan kondisi iman urang tentang iradat Allah. Penentuan Gusti Allah. Jadi apapun perkara nu terjadi di alam dunia kabeh hasil keputusan iradat Allah. Nek hade rek goreng. Lamun hade bersyukur merte. Hade sesuai jeung kahayang urang penentuan teh bersyukur. Lamun teu sesuai jeung kahayang urang naon kituna urang bersabar. Husnudon ka Allah. Husnu urang teh hayang nama beunghar deun kabeh ge lieu. Haji den hayang beunghar kabeh ge teh. Efek teh teu dibere beunghar. Husnudon ka Gusti. Tuh, lamun dibere beunghar urang bakal pasrah jeung pamajikan. Nah, bakal beger. Bener teh? Aya jang baharan begerna teh. Nuhun Gusti abdi teu dibere beunghar Gusti teh. Akur panjang pamajikan. Bener teh? Eta husnudon ngaranna ka Allah. Kudu kitu husnudon. Ba Gusti aing teh kieu-kieu teh Gusti. Sia lamun dibere beunghar teh bakal beger moal aing mah. Haji Buran dibere beunghar ge teu beger kuat teh. Coba lamun urang belum tentu mentak nuhun Gusti abdi ti dibere beunghar. Kitu. Ku nuhun. Coba lamun dibere beunghar. Pasya ngapeuting di pamajikan. Heuh. Nah, pan bakal beger yang modalna. Tak kadinya teh kudu bisa eta teh. Heuh. Iradat teh kitu. Jadi husnudon ka Gusti apabila penentuan Allah teu sesuai jeung kahayang urang di antarana lamun urang mah hayang beunghar kabeh akur efek teh teu dibe coba lamun beunghar ana cadu daek ngaji bener teu mun beunghar lain oh pihni Pangandaran arek lain oh wisata teu lamun beunghar mah terus bakal kitu we jalan mah daek tah ngaji teh. Nuhun Gusti abdi naon? Teu dibere beunghar hek daek oh bakal urang mah kuasa abdi tubuhan beunghar daek ngaji belum tentu sia mah. Tentu belum ten. Karunyaeun ka Allah. Allah teh kawan karunya dibere marat teh. Dan diberi beunghar mah urang teh moal ka Haji Bulan moal rupa ganteng coba bayangkeun loba duit mun urang meureun 5 lah kabogoh oge nya ieu mah teh hiji-hiji atan majikanna wungkul matak percayaeun Allah teh ka manehna mah ka urang mah teu percayaeun nah bakal beger teh ya maka teu dibere ku Gusti nuhun Gusti kitu husnudon ka Gusti itu alhamdulillah bener teh
Coba Pak Ustad Nono lamun dibere beungan. Alah, kabogoh ngapeng kolaan, bener teh. Da aya jang modalna, bener. Pasya ngapoe tah. Ripuh teh. Ku loba duit mah cek bakal bogoh. Heuh, ripuh teh jeung majikan. Pasya ngape. Pan mah tenang henteu. Nuhun Gusti, abdi teu dibere duit ku Gusti teh teu dibere beunghar. Syukur. Syukuran ka Gus. Gitu. Lamun dagang geuning ayeuna mah teu pas. Nuhun Gusti, abdi teu payu dagang teh. Noh, maka nuhun teu payu lantaran lamun payu ieu duitna kurang bekali ka mana. Pasti dipake ulin ieu mun payu mah. Lamun dipake ulin batulang mah teu syukuran. La ing sakartum wa ing kapartum ditindak libat. Nuhun Gusti, abdi ayeuna teu payu. Kudu bisa eta. Husnudzon ka Gusti. Moal urang mah mun payu mah syukuran belum tentu sia cek Allah. Heuh. Nuhun Gusti. Isukan ikhtiar deui. Doa dinyakeun deui. Doa dinyakeun deui Gusti anu bla bla bla. Isukan teh teu laku deui. Atuh kumaha meureunan? Anak pamajikan teu kaparaban, teu dahar, bakal dahar, cing yakin ka Gusti. Sasari temperatur menta jajana eta anak pamajikan teh 100.000 sapoe, engke mah kualut towel hatena. Tuh, keun mae aa, aya teu kenging mah asal boga jang budak we jajan teh keun mae mamah mah teu gitu. Aya ku Gusti Allah di towelna bener teu? Heeh. Tuh gitu. Rahasia mah gitu. Mantak diajar tapakur teh di dinya. Teu tapakur, merenung diri ka Gusti Allah tentang iradat Allah. Sakitulah nanya eta bab iradat. Ilam kanyahokeun ku anjeun. Ana pahamal aqaidi sanyanyana paham kana pirang-pirang akidah al-khamsina nu 50 al-atiyati anu bakal datang eta ya tawaqafu mika butuh ye pahamna kana akidah anu 50 ala umurin salasatin kana pirang-pirang perkara anu tilu halaman 20. Eta mah geus. Geusnya. Kamari naon? Oh, encan bener. Katu encan. Geus. Kamari teh keur ngomentar naon? Dail ijma dalil tahap sili poho. Allah aya. Awas, urang mikiran Allah ya heuh. Keun mah ibu-ibu pikiran Allah. Ngaji kieu sajam leuwih alus daripada 60 tahun. Coba bayangkeun. Ngaji ieu ada sajam ieu. Ngaji ngotak-ngatik ieu tapakur ieu. Sajam lebih alus daripada ibadah 60 tahun. Arek kitu mah. Sehat teh eueuh. Allah aya? Bener. Naon dalilna? Ayana alam. Bener kabeh wujud aya ieu alam teh dalil kana ayana Allah. Kabeh. Ditanya deui tina segi jalur mana? Tina segi sudut naon? Alam bisa nganterkeun kana ayana Allah. Apa tina segi sudut anyarna alam? Alam teh naon anyar teh ayana kapan ku eueuh heula. Apa tina segi sudut imkana alam? Sok coba jawab. Wih hebat bisa ngajawab euy. Bisa ngajawab? Cek haji dan misalkeun di danteu. Heuh teh kieu alam
nuduhkeun kanayaan Allah lewat jembatan hadisna alam. Lewat jembatan hadisna alam. Lewat jembatan ayana alam teh kapiran ku eueuh heula. Heuh. Urang alam din. Alam urang teh ieu. Bisa jadi dalil karena ayana Allah lewat pia anyarna alam. Ayana kapiran ku eueuh. Da urang teh baru teh mah ayeuna jadi pasti aya nu ngayakeun. Oh tah ngaranna teh lewat pia hadisna alam. Anyarna alam anyar teh nyata ayatna sesuatu perkara kapiran ku eueuh anyar ngaranna. Anyar teh lain baju anyar dieu mah. Ayatna hiji perkara kapiran ku urang teh aya lian. Asalna anyar ngaranna. Tanya urang jadi jembatan karena ayana teh lewat dia naon anyarna alam. Alam dari kana Allah. Ari alam teh anyar tah. Setiap anu anyar butuh kanu menciptakan. Sepakat eta teh. Sakabeh yang beragama mas setiap alam teh anu menciptakan. Hindu, Buddha, Nasrani, Yahudi, Majusi, kabeh sepakat alam ada sang pencipta. Dan palebah sang pencipta na ieu berbeda mah. Heuh. Ceuk bayangan anak orang Buddha, bayangan hasil bayangan teh. Jika nama ngucapkeun teh jangkung bulayut. Heuh. Gitu kan? Gundul ongkoh. Heuh juga. Teh hasil bayangan. Namana jiga nu pantas mah Siddhartha eta teh. Siddhartha Gautama namana teh. Oh, tah maehna mah pangeran teh Siddhartha Gautama ngaranna. Dipapantes. Eta. Kabeh cek orang Jepang sang pencipta teh matahari. Lantaran lamun matahari mah jelema teh paek. Oh berarti Tuhan teh Majusi eta mah. Baheula teh gitu. Kabeh sang pencipta, kabeh ge mencari sang pencipta. Giliran orang Islam tah sama alam teh aya nu nyiptakeun. Saha namina nu nyiptakeun teh? Allah. Ceuk saha eta teh? Ceuk Gusti Allah. Wahai Muhammad lewat ya Jibril bejakeun ku maneh ka umat maneh dat anu menciptakeun alam teh namina Allah. Eta mah ceuk sa piwuluk saha ceuk Allah. Ceuk Al-Qur'an. Tuh. Ti saha beja eta ti Gusti Allah. Lewat biasa malaikat Jibril dibejakeun ka Muhammad dibejakeun ka saha ka umatna saha Allah teh tatoing tadi kan Tuhan kayak bisi kieu Tuhan teh Allah teh patung deui maka kudu apal Gusti Allah. Nah jadi alam bisa nyampe ka Gusti Allah lewat pianon kudusna alam. Boleh lewat pia imkana alam atau lewat jalur ayana sangeus eueuh atau lewat jalur hudus ma'al imkan digabung tama hiji lewat hudusna alam nah dua imkana alam tilu lewat imkan serta hudus tiga jalur. Talamun bisa ngajawab gitu berarti dalil sili ngaranna eta teh. Jero teh nya. Eta mah jang ustad. Jang ibu-ibu tukang babangan teh kudu.
Jak ibu rumah tangga mah teu cukup we kieu Bu Allah aya nonona ayana alam beres salamet. Jak ustad mah kudu mendalam. Doraka lamun teu teh kabeh umat. Aya ustad bisaeun cukup. Tuwa ma idalam yujibhu balqala lahu hadhil mahlukot pakot. Wa ima Haji Deden Allah aya naon dalilna ayana makhluk kumaha carana teuing dah ibu Allah aya naon dalilna aya wajib wujud mahal Allah Adam hartosa Allah aya mustahil dalilna wajib wujud ayana sakabeh mun Allah teu aya alam kumaha carana toing dael ij mali ngaranna Bu Allah aya naon dalilna ayana alam kumaha carana alam ku Allah teuing bukan kitu we alam beres salamat jeung ibu-ibu eta cukup disebutna dael ij mali walam ya'rif min jihati imkaniha aw wujudiha bada adamin teu apal si mas'ul dina ketika ngadailan Allah ku alam apa tina segi jihad imkana alam atawa aya ana asal seueuh payuqo dahul ijmayun maka eta disebutna dari ij cukup untuk wahwa kapin indal jumhur maka eta teh cukup cek jumhur bebas ngodoraka Bu Allah kidam non artina kidam teh Bu kidam payun nah kidam teh sing bener ti heula terdahulu atuh can botak kitu mah botak teh sirah bulu botak nabi babari ai kidam naon hiji bahasa pikeun ngabasakeun ayana Allah eueuh oh eta jadi nu diletkeun kidamna kade lain nu diletkeun mah eueuh mimitina ayana Allah eta nu diletkeun lain kidamna lain eta mah jang kelas TK di ditu eta. Jangan segala dia lain kitu. Kidam teh hiji bahasa pikeun ngabasakeun ayana Allah eueuh. Nu wajib ditekankeun hate lain kidamna, tapi eueuh mimitina ayana Allah. Kidam mah bener. Eta mah jang diajar barudak kidam bako. Dengan babadak eta mah teh. Geus kolot main kitu. Geus balik mah. Kidam teh suatu bahasa pikir bahasa mimitina ayana Allah. Mata kidam termasuk sifat salbiyah. Pan sifat dulu kabeh opat, nafsiyah, salbiyah, ma'ani manawiyah. Kidam termasuk sifat salbiyah. Kulantan termasuk sifat salbiyah, maka lu dijadikan sifatna lain kidamna. Akan tetapi mimitina ayana Allah itu tekan mah lain kidamna mimi ayana Allah bisa ina mah Bu Allah kidam naon artina ayana Allah mimitina ayana naon dal ceuk saha Ibu cek saha? Cek Pak Ustad. Naon dalilna? Teuing. Nah, teu. Jadi nekatkeun ayana Allah eueuh tapi teu apa jeung dalil. Kumaha lamun kitu cukup henteu? Ihtilaf ulama. Wa amma tahnu kitu teh taklid ngaranna. Tak Allah kidamu Allah non hartina ayana Allah mimi ceuk saha ceuk ajengan kumaha deuna teuing teu nyaho
Ternyata taklid ngaranna. Karek na kidam. Kulun kieu, bu Allah kidam nun hartina can bertauhid eta mah. Maot weh. Aduh bahaya. Teu apa mana kidam acan. Da bae 20. Ayana lah mi. Cek saha cek ajengan. Naon da teuing teu nyaho. Nu kitu mah taklid ngaranna. Kumaha hukumna wa ammat taklidu wa huwa ayyarifal aqaida al-khamsina. Adapun aringan taklid ayyarifa yen apal si jalma al-aqaidal khamsina kana akidah nu 50 walam ya'rif laha dairan ijmalian aw tafsirian bari teu apa si jalma kana dalil teu apa dalil tafsir teu apa bu Allah kidam hatina ayana Allah mimi hiji du Allah bako non bako ayo kekal kekal bahasa Indonesia eta mah eta bako bahasa Arab terus bahasa Sunda langgeng bahasa Indonesia kekal can asup kabeh bako nu kudeutkeun lain kekalna lain langgeng akan tetapi eueuh tungtungna ayana Allah eta deutkeun mah eueuh tungtung ayana Allah heuh bako teh sifat sabiah kulantan sifat sabiah nu jadi teu sifatna lain bakona akan tetapi eueuh tungtungna ayana Allah heuh dat anu ayakna eueuh mimitina ayakna eueuh tung cek saha cek ajengan non dalilna teuing nah nu kitu taklid ngaranna jaba 20 geus saeutik kumaha tajang ibu-ibu nu taklid kitu jeung bapak-bapana sah imana teu ihtilaf ulama talapal ulama upih ulama sengketa dina masalah iman ladang beja ti batur teu jeung dalilna pakola maka ngandika sabadum sebagian ulama la yakfi at-taqlidu tidak cukup iman ladang beja ti bu Allah aya cek saha cek ajengan bu Allah kidam non hartina ayana eueuh mimi non dalilna toing teuing teu apa bu Allah bako ya bako non hartina ayana eueuh tung cek saha cek ajengan non payayat dalilna toing tah nu kitu teh taklid ngaranna taklid cukup teu ihtilaf ulama cek sebagai ulama tercukup gitu taklid kulantan tercukup taklid wal muqalidu jelema nu taklidna kafir hukumna wala atuh baru kafirnya ieu mah ya santet galak ieu jadi urang teh kafir meureunnya Pak Ustad Allah aya non teuing Pak Ustad Allah bako non hartina aya Allah eueuh tung non ada teuing Pak Ustad non aya bako langgeng hartina eueuh tungtungna aya Allah aya teuing cek saeun kitu cek batur kafir saya teh Allah cek badum tah kalau galak wa dahaba ilahi Ibnu Arabi wa Sanusi geus ngalakukeun kaya kaul Imam Ibnu Arabi yang Sanusi bahkan wa atola Imam Sanusi telah memperpanjang lebar fi Syarhil Kubro na kitab Syarah Kubro pirodi dina ngerad alaman ka ulama yaqulu anu ngucap ulama biki payatit taklidi cukup iman ladang taklid
Ieu kol keras. Pak Ustad nono teh kafir cenah. Cek kol ieu mah teh santer. Nah, teu apa jeung dalilna. Heuh. Kumaha lamun teu apa pisan komo eta mah. Non bako teh teuing. Non kidam teh teuing, kidam mah kidam non kieu binasi teu ditangtung ku batur. Wah, ieu mah gagal. Gagal hirup eta mah. Gagal hirup eta teh. Halo. Lakin nakola tetapi parantos nukil Anas Sanusi sanya Imam Sanusi roja laki nukila tetapi parantos ditukil Anas Sanusi saya Imam Sanusi roja'a nyabut kembali saya Imam Sanusi andalika tina ieu ucapan Imam Sanusi disebut kembali tarik henteu cenah cukup iman ladang tak iman ladang beja tiba cing kumaha iman ladang batu teh bisa salah deui Pak Ustad alo aya naon dalilna teuing ceuk sageuning ceuk Ustad alo alo kidam nun hartina ayana leuweuh naon dalilna teuing ding apa ceuk ajengan tuh alo bako naon dalilna naon hartina ayan ala eueuh tung naon dalilna teuing da teh aloh kieu binafsi naon hartina hah tuh kemana wae kieu binafsi aloh kieu binafsi naon tuh mau hafal hadis eta berenang coba mampir naon alah si Jojo punya rakaeun aing mah bisa naon coba binafsi artina jubanang kalawandatna bahasa Sunda berdiri sendiri bahasa Indonesia eta mah ganti bahasa tuh ganti bahasa eta mah nah arti qiyamu binafsi ada 4 ada 3 1 Allah teu butuh kana dat pikeun cicing tuh hasil mah kitu 2 Allah teu butuh kana kosong pikeun menggon 3 Allah tidak butuh kanu menciptakan eta qiyamu binafsi hiji Allah teu butuh kana tempat pikeun teu butuh kana dat pikeun bukan cicing kene eta mah dat jeung tempat eta tak kene 2 teu butuh ka kosong pikeun 3 teu butuh kanu mencip eta teh qiyamu bi apa teh kieu masih apa non ngadeg kalawan dat bahasa Sunda eta diganti berdiri sendiri ganti bahasa eta mah artina berdiri sendiri qiyamu binafsi ngadeg kalawan eta kene naon hartina 3 1 Allah teu butuh kana dat pikeun 2 Allah teu butuh kana kosong pikeun 3 Allah teu butuh kanu mencip baru apa mana qiyamu binafsi eta asu naon dalilna teuing teuing kawe teuing lin teuing ceuk satu ceuk ajengan gitu berarti iman ladang taklid ngaranna eta ihtilaf ulah ceuk sakawal teu sah berarti kafir hukumna cek jumhur ulama cukup nah ngandoraka lamun teu mikir neangan dalil nuduhkeun kana Allah qiyamu bi tak urang teh paling doraka ayeuna teh dan nekadkeun Allah naon teu butuh ka tempat pikeun Allah teu butuh kanu Allah teu butuh kanu
kosong pikeun mang. Waduh. Ieu teh tiket surga mah kan ieu teh. Lamun salat sunat tah sok wajibnya. Peme salat eta mah bukan nyin gedong di surga. Heuh teh. Nyin gedong di surga. Salat fardu nyin surga. Heuh. Biridanana eta mah makanan. Can bisa asup lamun teu apal ieu. Ieu riweuhna mah. Heuh teh. Cek Imam Ghazali. Nah, kacida katipuna jelema anu ngagulung ilmu fikih wae. Teu ngaji ilmu katipu cenah. Bab salat we, bab puasa we, bab zakat teh helem zakat kiai na bener nya. Heuh. Zakat mah dinyakeun ka babna teh. Heuh. Tapi tauhid teh katipu eta teh. Katipu. Kacida katipuna jalma anu ngagulung ilmu fikih, ilmu tauhid henteu. Naon sababna? Cilaka. Dah salatna moal sah, puasana moal sah, lamun teu kenal ka Gusti Allah. Ingat tah, kieu bi wadaniat taruh loba kennya. Can apal kabeh keun bae lah. Keun mah, yang penting salatna terus. Tong eureun. Sabab engke aya dibuka hijab ku alam kasafah. Begitu rek maot kulantaran si ibu ieu getol kalamna dibere-beja ku Allah. Rek maot teh, kieu biasa teh kieu, kieu wadaniat teh langsung dibere-beja ku Gusti. Tah eta harapan urang teh deui. Heuh. Lamun ngajina terus-terusan, teu ngarti-ngarti tapi terus-terusan ngaji. Tah begitu rek maot teh diharewosan ku Gusti Allah. Heuh. Kieu sehingga kenal ka Gusti Allah salamet begitu. Eta harapan urang we deui. Heuh. Teu ngaji bahaya. Teu jalan tauhid bahaya. Teu ngaji tapi teu bisa kayak ketika maut diharewosan tah kieu apa Gusti Allah salamet ke hadapan Allah. Dan ngajina terus. Ari kitu mah tot aya tot. Bendawa mah tuh gitu banyak. Kapan hayang deh gitu baheula teu ngati-ngati sarua heuh. Kieu terus. Allah deui. Damai mah kitu aing merek ngaji we cing getol cenah kemae teu ngarti Nah, da engke rek paeh mah bakal ngabejaan. Natijan tingali. Anu ngabejaan. Tuh. Mukasapah ladang dalil tuh ima marifat ladang dalil jeung makrifat ladang kasmu disebutna dan tauhid kasmu dibere ku Allah langsung da geus capek haji deden teh ayeuna wayahna geus maot ya haji deden teh haji deden kenapa kena we tauhid encan da ke Allah mere kasmu ka dunya sameh maot teh dibere nyaho urang teh ka Gusti diberi kenal ka Gusti Allah salamet lamun daek ngaji gitu. Bari teu ngarti-ngarti ge kajeun ieu teh ngaduan di mejaan nya Gusti Allah itu gitulah rahasiana mah Haji Burhan mah langsung protes mah aing teu ngarti roda teh tah bari mikir eta mah matak ngaran ge Burhani teh kitu. Oh, tauhid Burhani teh ngaranna Jadi aya bergerak di hatena teh. Urang mah damai we, teu ngarti-ngarti keun bae yang penting terus berjuang sampai mati. Kayak dibukakeun ku Gusti Allah. Amin ya rabbal. Begitu maut mah dibejaan ku Gusti urang teh. Salamet. Lamun teu bahaya. Allah. Pan balikan deui teu ngarti keneh. Balikan deui can asup keneh. Tapi kapaehna tadi bejaan Gusti Allah ke. Amin ya rabbal. Ngalamun teu bahaya. Udah min dari. Jadi kesimpulan masalah. Ngaqala biki payati takin.
Imam Sanusi ngadauh cukup iman ladang taklid. Lakin lam naro tetapi ente pernah ningali kaula fi kutubihi na pirang-pirang kitabna Imam Sanusi ilal kaula ing ngucapkeun bi adami kifayati teu cukup iman ladang taklid. Walhasil kesimpulan masalah. Iman ladang taklid ihtilaf ulama terbagi 3 kaul. Iman ladang ihtilaf ulama terbagi ladang. Nah, iman ladang taklid teh mun ngerti deui. Encantan ngerti can iman ladang taklid. Ngerti teu iman ladang taklid. Eta heula beuneunan. Aku bayana iman ladang taklid ngerti henteu. Oh, rek kumaha nan kabagi-bagi oge nya. Berarti eta heula. Contoh iman ladang taklid kieu tadi teh ya. Bu Allah kidam. Naon hartina? Ayana Allah eueuh. Ka mana wae ka deui ye, hijaunan. Bu Allah kidam. Kidam. Mun hartina? Cek saha? Naon dalilna? Nah, nu kitu teh iman ladang taklid. Ngaranna ari teh. Ari. Taklid ka Abah. Oh. Kayu kamali. Hai Deden, Allah bako. Hartina. Ayana Allah teh tuntungna. Ayana Allah tuntungna. Naon dalilna? Cek sageuning nyaho. Cek ajengan, tanu kitu teh iman ladang taklid. Ari teh kabayang. Urang teh kabeh kitu meureun nya. Anto. Buktina kieu binafsi teu apal. Encan iman eta mah. Terima taklid. Encan iman eta mah. Encan aya iman teh ngarti. Encan eta mah. Karek tilu butir berarti Allah aya. Itu apa aja yang terus Allah ki ayana eueuh mimi cek ajengan. Lain jeung dalil teh bisa teh dalil mah. Allah bako, naon artina? Allah teh tutupan. Cek saha? Cek ajengan dalilna. Deui, tanu kitu teh iman ladang taklid. Ngaranna. Iman ladang beja tiba batur. Cukup henteu ihtilaf ulama. Cek sakawal mah kol keras teu cukup. Iman ladang taklid. Jadi jelema nu imana muqallid ngaranna. Kafir sahukumna. Langgeng di neraka. Cek kaul kadua jumhur ulama tafsil sah imana beres terus teh imana katilu mah itu 20 bakene bawa ka 20 kapan din katilu ieu bae jod tidak bako lu ka itu mah apa lu ka itu nama heuh mudah-mudahan we panjang umurnya tuh ngaji getol dahayang ke akhirat salamet terus cekal kadua kumaha jumhur ulama sah imana betafsir tafsir kumaha lamun eta jalma teh normal akalna ekeu cerdas mampu berpikir teu obloho teu boloho teu bloon teu on nah maka sah imana ngandoraka nak mung berpikir neangan dalil sah imana mah bae doraka mengaku tobat kumaha tobatna baca istighfar jeung ngaji neangan dalil eta tobatna tadi teh asa terus we
ke di mejaan Gusti Allah. Rek maot mah heuh ngaji nampi ka maot matak oge. Heuh. Kumaha aya lamun boloho? Boloh? Oon. Edeot. Teu ngarti. Otakna tidak main, EQ tidak aman. Kawas bijuju diberi duit 1000-an 10 siki heuh. Jeung nu beureum 100 bijuju jenak mana abdi mah hoyong nu 10. Nu harejo loba kan kitu oon ngaranna. Aya 100.000 mungnya. Heuh, aya nu 1000-an pada 10 daek. Nu kitu oon ngaranna, bolo. Tah, kitu mah EQ teu berjalan. Maka bijuju Allah aya nona teuing. Bijuju Allah kidam artina aya Allah meureun nona teuing. Cukup yang manehna mah. Da oon. Gitu. Aduh. Mentak mending di oon hidupnya. Oon. Tuh. Ceuk kaul kadua tah. Cek jumhur ulah sah iman ladang taklid. Sah. Bari tafsir bae doraka lamun eta jalemana mampu berpikir EQ-na tapi mau mikir. Sah bari teu doraka lamun EQ-na henteu berjalan alias bloho oon teh. Ceuk kaul katilu sah imana cukup iman ladang taklid nek mampu berpikir rek henteu untung aya kaul kadua ieu. Kaul katilu kaul kadua gaduh sade ieu coba lamun kaul kaheju kaul kadua kumaha urang kana kakak aneh diganya. Mudah-mudahannya urang selalu bae hidayah ku Allah Subhanahu wa taala dina ngalaksanakeun thalabul harapan demi harapan orang dibuka hijab rek mawa ku Gusti Allah. Amin ya rabbal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rabbana bana bima 'allamtana Rabbi alimna alladzi yanfa'una Rabbi fakina wa faqih alana wa qarabatil lana bidinina tawasalna bita'allumin tawasalna ta'limin antar jukona wasi'awan tarjukol amanah abdi tawasul ku pangaosan abdi tawasul ku pangulukan mugi Gusti ngarizkian kajembaran keamanan ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khotimah sallallahu rabbuna ala nuril mubin amadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa
wa alihi wa sahbihi ajmain. Halo.